Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra dangu tepang dangu deui sareng Mang Barna. Mitra bagiakeun Mang Barna ngawitan dinten ayeuna bade mangdongengkeun carita anu judulna Rusia Pelet Maronge. Ieu carita teh biasana bapaan merdeka permana. Nyangakeun mitra Rusia Pelet Maronge. Sok ah kaparayun sadayana. Punun paralun ka Gusti nu maha suci, nedabang jiat pangraksa para abdi-abdi seni. Sejak ngaguar larangatan titis waris ini. Mitra kaum dangu Maronge teh hiji desa anu aya di wewengkon Kacamatan Tomo Sumedang. Pernahna disisieun walungan Cilutung. Ari Cilutung teh saterusna ngamuara ka Cimanuk. Desa Maronge mangrupakeun desa panungtung nu aya di Kabupaten Sumedang tebeh wetan. Kawetanna mah geus asup ka Kacamatan Kadipaten, Kabupaten Majalengka. Di desa Maronge aya makam karamat opat. Eta teh makamna para putri Garilis anu katelahna Nyi Gabug, Nyi Maidah, Nyi Naidah jeung Nyi Setayu. Opatanna bari sanggunakeun elmu pelet. Ari pelet teh sabangsa elmu anu bisa ngabedol sukma jalma. Nu sukmana kabedol bakal nurut kana kahayang anu ngabedolna. Lamun anu dibedol teh sukma cinta, nyaeta jalma bakal kaedanan. Mun can laksana bakal terus kapengpeongan. Malah teuweuhin aya anu maot alatan kagegeloan ku pelet. Najan kaduyung kurang Bandung, ka pelet mah anger ku Maronge. Kitu ceuk babasan ge. Harita teh taun 1520-an Sumedang dikawasa ku kerajaan Sumedang Larang kalawan rajana Prabu Gajah Agung. Hari dina jaman harita disahanapun Sumedang Larang oge aya kerajaan Laleutik. Jumlahna teh aya opat. Eta teh kahiji kerajaan Kalihan kalawan rajana Prabu Artadika Walang Sangsang. Nu kadua kerajaan Galuh Jaya kalawan rajana Prabu Tereng Agung. Nu katilu kerajaan Tayang Agung. Nu jadi rajana katelahna Prabu Sulaksa. Jeung nu kaopat kerajaan Jujur Huni kalawan rajana Prabu Gajah Arca Denda. Opat putri anu garilis turi jarago pelete wewengkonna kira-kira aya di hiji tempat anu kaereh ka kerajaan Kalihan. Ari ngaran Maronge muncul nama kakarebeh dieu-beh dieu. Nyaeta sanggeus jaman Belanda atawa kira-kira dina abad ka-18 atawa tahun
1787. Samemeh nama maronge teh katelahna desa Kalihan Asi. Aya oge anu nyebutkeun desa Puhun. Tapi aya oge anu nyebutkeun desa Panawa. Hartina Dewi Pelet kitu ceuk ujaring carita. Putri opatan anu nyageulis nya campernik teh teka caturkeun turunan saha. Sabab mun mah turunan raja, nahan teu cicing di karaton. Tapi mun mah ukur jalma karereaan, tapi naha bete jiga cacah. Pakeanana sing sarwa hurung herang, angwan sutra dewangga, atuh perhiasanana emas inten permata. Hanya kalna tugah harita, eta putri anu opat can rarimitan. Tapi terimitan lain hartina, jomlo eueuh nu laksir. Sabab apanan ari para raja katut sinatria, nu karasep jeung garagah mah, teu weleh nyusul-nyusul, teu weleh paboro-boro, hayang cintana disambat. Kaula teh panasaran ye. Piraku cawene sageulis-geulis. Nganampik jeung nampik bae kana pangasih lalaki. Saur Prabu Tereng Agung nu ngarajaan karajaan Galuh Jaya. Saektosna kitu pisan kaula nun. Eta putri anu opat teh lir linek Japati nun. Diantep nelenden nyaketan. Tapi ana disamberkeun ih kibernebihan. Mubuh mata gergetan ninggal. Temal Kipati di nagara Galuh Agung. Eta Kipati tepikan nyaho gitu. Naha ari Andika kungsi nepungan marane. Nah oi. Saur Kanjeng Prabu Tereng Agung ada curiga. Ih, tebisan-pisan kalau anun. Jisih maaf nih kecek cenah. Saur batur. Lingas pisan saurna putri anu opatan teh. Kipati kekepehan. Sieun disangka miheulaan maranan parawan. Engke disangka campelak. Ya syukur atuh. Hari Andika acan kungsi ngalanto ka ditu mah. Saur Kanjeng Prabu jiga rada longsong manahna. Ngan saterusna bet jiga anu ngalamun. Umar katineng. Mun mah Kipati teu ngajak cacarita. Meureun Kanjeng Prabu kadalon-dalon. Ngalamuna deh. Hei. Hari Andika bet ngan ruas. Nyahayu aduh ari ngajak ka ditu mah. Saur raja teu pupuguh. Atuh Kipati ngalengak da puguh. Terumasa ujuk aja. Ya, ari Kanjeng Prabu ngeresakeun mah nya mangga bae. Isim abdi sajangaping kaula nun. Ceuk Kipati. Ya, ari Andika boga waktu mah nya hayu bae. Kipati. Temal raja bangun daek hanteu-hanteu. Padahal ari hatena mah ku mejot teu sabar. Mitra kaum dangu gancangna carita. Raja jeung patih baradami rek nganyang ka wewengkon karajaan Kalihan. Nya eta karajaan tempat putri anu opatan dumuk. Tapi kumaha carana sangkan urang aya hahalang init ka eta wewengkon euy. Saur Kanjeng Prabu semoga hulang. No mahali jisi mabi oge rada bingung emutanana. Kumaha upami kapenaku nen
permaisuri. Bang Kaning Ageung Timur, Gusti. Cik Kipati nyanyahoanan mikir. Atuh Kanjeng Prabu nyeuseul. Da lain eta maksudna. Ulama lain mikiranan pamajikan. Da manehna mah gampil dibobodo. Timuruan sote ari apaleun. Ari disumputkeun mah moal ameuk. Moal timuru. Sebutkeun we eudeuk turni ngontrol wilayah. Nurutan si Kevin. Pagawayana teh pan kitu. Nganturing we. Jeung eta teh jeung ruhul. Dah. Pan urang masalah ku pangagung teh. Kudu remen nepungan ambar hayat. Bener. Saur Kanjeng Prabu. Patih ungut-ungutan. Dupi anu nuju dipisah lempangku dampa salira teh. Naha perkawis naon atuh kulan? Ceuk Patih neuteup ka dudunganna. Atuh daradad bae Kanjeng Prabu medar ka salempangna. Yen cenah ka ditu teh, sasat ku kulunuan ka lembur batur. Nya ka nagara batur. Meureun raja di karajaan Kalihan, heuh bakal heran. Boa bakal curigaeun. Naeudeuk naon cenah meureun aya raja sejen make ngulunu ka wilayahna. Boa-boa deuk ngajorag tuh. Kumaha lamun dituding kitu? Ega ulama sabenerna mung patelak jeung nagara sejene mung tong boroning kudu dipaseaan deungeun dalah dibaeudan ku pamajikan ge tegenah hate-hate dalah nguruskeun kaayaan di jero nagri sorangan oge sakieu jangar. Saur Kanjeng Prabu bingung mikiranan kumaha carana nyulusup ka lembur batur. Aduh, ndak kada terang-terangan, Gusti. Nya mending nyamur bae susul umputan. Lepaskeun angguan pangagung. Sawios. Nganggo angguan biasa bae. Paling sae angguan santana. Dari itu ge ulah ngangken raja. Nya ngangken padagang we. Padagang ti Pakaleran ti Indramayu gitu. Ceuk Patih ngasongkeun akal. Jigana eta akal teh dianggap lantip. Da buktina Kanjeng Prabu oge ungut-ungutan. Nya aduh. Mending kitu we, ilah tu urang teh initna. Saur Raja geus teu sabar. Hayang geura nyaba. Ya, panginten. Langkung engah langkung say. Bilat-lat mah, bilih kapoosan. Kapi heulaan ku care. Aya paripaos geuning. Bajing luncat ka astana. Hanya ka narosan teu tiangalna. Gitu. Ceuk Kipati. Baruk. Nah hari ditu teh loba caruh jeung bajingnya. Saur Kanjeng Prabu rada reuwas. Jiga anu bodo. Atuh Kipati teh seuri ditahan. Maksa jisim abdi mah caruh teh anu deuk ganggu ka para putri anu opat. Pan saur jisim abdi oge seueur pisan para sinatria para raja anu saja mileuleuhungkeun putri anu opatan teh. Ceuk Kipati rada hartia ieu mah raja teh ungut-ungutan deui. Nya bener pisan urang teh ulah kapileuan ku careuh komo ku bajing mah. Cek inget ka si Eep ari bajing-bajing teh. Oh batur mah careuh wungkul deuleu. Saur Raja geus atuh sasaya gian. Urang ini tisukan we samemeh.
pamajikan kaulah hudang. Keun urang talatah we ka para dayang. Pejakeun gitu kaulah ini turni. Teuring ngalahalangeun ceuk bahasa. Ayeuna mah nepungan ambara hayat. Bisi maranehna kurang ketan kurang keton. Saur Kanjeng Prabu niru-niru aparentah. Ari ini poe eta teh sabenerna mah lain ukur dikira-kira, tapi estu geus diitung ieu teh ceuk itungan Ki Patih cenah peuting isukna teh menerancang. Cenah peuting isukna teh meneran caang bulan 14 heug malam sukra atawa malam jumaah bisa malah cenah jumaah kaliwon. Ari Ceuk Ki Patih saban malam sukra meneran caang bulan 14 para putri anu opatan teh sok ngayakeun hiji upacara khusus di sisiun walungan Cilutung. Ayo upacara naon Ki Patih? Saur Kanjeng Prabu kabek kurasa panasaran. Malah dinya mah sami jisi mabdi oge teu acan terang nun. Aduh kituna urang pada-pada saksian bae kaula nun. Temal Pati Mitra Dangu nya bae isukna jiga numung ka piheulaan ku Kongkor Ngokayam Kanjeng Prabu Katut Ki Patih saged rek lalampahan marake angwan karajaan ari nyana oge teu tarumpa kuda kitu we mancal aya penggawa opatan anu dibawa minangka juru kawal. Meureun bisi aya mau ngamuk gajah meta nya maranehna bagianana. Lalampahan teh cepet ngidul muru-muru sisi Cilutung sabab ceuk beja nya deukeut sisi Cilutung pisan dumukna putri anu opatan teh teka catur di jalana ngan bae samemeh anyog kanu dituju bet pasarandog jeung rombongan sejen sarua eta oge saaleutan ngan anu saurang pandena kaciri gagah jiga lain jalma samanea sanajan pakeanana basajan ge sampurasun Ceuk Prabu Tereng Agung uluk salam kaaleutan anu ngaradak pasaran gede. Ambes. Tema nulumpang gagah pangharupna. Pemisna nyiripit ipis godegna ngamai kana pipi. Ieu lalaki gagah teh make pakaian salontreng. Sirahna dibengker ku iket batik Cirebonan. Waktu pasaran nok jeung Prabu Tereng Agung manehna ge sarua heran. Cek pikir jalma nu diikat batik Cirebonan deh. Ia jalma anyar pinang. Tangtu lain jalma samanea. Sanajan pakaian santana. Cantang tu manena golongan santana. Pasti leuwih luhur ti eta. Heh. Ia teh si Natrianu ti mana ye. Mun raja. Nya raja nu ti meni. Makelah halohok ka daerah Sunigil. Cek eta lalaki deui.
Prabu Tereng Agung juga geus boga pirasat bakal ditanya tek-tek bengek na atau inyana oge jiga-jiga anu geus nyagikeun jawabanana. Kaula mah jalma biasa. Tapi ukur pura usahakan apa tis di muhara jati. Kekalayangan ka dieu teh. Nya saja usaha. Neangan langanan anyar we. Cek Prabu Tereng Agung ngaku-ngaku tukang petis di wewengkon Cirebon. Gitunya. Nah saha panjenengan teh nya kakasih? Cek laki nu diikat. Sim gaula makiu sidi nu katalah tenun. Temal Prabu Tereng Agung sakapangihna. Aya ku keresaan biraning dagang betis. Eta nu ngawalna. Manisa udug-udug gilnya. Cek lalaki diiket bari mireungeuh jalma tukangeun Prabu Tereng Agung anu jumlahna aya kana 5 anana. Cek eta jalma dagang betis baladna loba. Jiga tukang oncom rancatan emas. Meureun cenah moal aya batian. Da beak kumayar pagawe. Nu diomongan mah bati mesem we. Nya teu sawios. Da anu penting mah aman di jalan. Sareungna deui nu liman ieu ge sami. Kapada tukang petis. Sadudulur. Yeung kabeneran boga maksud nu sarua. Ari saliranya saha tuh? Eta patarosan teh meni sakitu merele na ka jisim kaula. Tema Prabu Tereng Agung rada teu suka digulik sek ku pananya. Teu sami we kaula ge tukang usaha. Usaha nama kana barabadan. Itulah bawati karang kamulian. Ceuk anu diiket Prabu Tereng Agung seuri leutik ngadengena. Cek manehna, naha tukang balabadan teh, teu ngelek, teu ngegel. Oh, gitu. Meureun kudu nama. Mawa dagangan. Ieu mah, teu sunung, teu dongdang. Cek Prabu Tereng Agung, sembunyi lidik. Nu bisi lidik teu bisa nemalan saharita. Hari lain agak ugu mah. Ukur baturna anu ngajawab. Tapi lain ngajawab pananya ada ieu mah. Jiga teu suka digulik sek ku pananya. Oh kumakuning ena. Meni tetelah peki tuh oi. Cek jalma tukangeunana. Awakna mah bambang. Kumisna mah kanel jiga tukang dongeng. Pon gitu deh hali senang aja di kanel. Ningali jalma tukangeun nyerenteng atuh Kipatih Tigalujaya ge nyerenteng maranehna teu suka nu jadi rajana digeleneng sarupa kitu. Mandang culangung sia. Na bisa kana saha nu keur bisa ngadepan ku sia teh. Ceuk Kipatih kalepasan omong. Aku bakat tu genah dununganana. Dikasaran. Ayo. Sidi kau lalu bakal tegunah mah. Siapa eta batur Anika? Mani jiga atasan ka bawahan nalekna teh. Padahal naon kaperluanana make kudu ngagulik sek segala rupa. Cik jalma anu halisna kanal teh nulak cangkeng. Hampir bae dua nana silih suruduk. Lamun Prabu Tereng Agung teh dengan halangan. Ay. Dapat teributan gil montong. Montong nyen gawe anu. Tidak perlu om. Cek Prabu Tereng Agung. Ngehalangan atu norek silih surduk teh bolai. Dua nana. Malu nur deui malah hari geus kitu mah. Prabu Tereng Agung. Sejak amintan. Sabab cenah. Rek nuluykeun lalampahan. Nah, ada kau lagi saru aduk melikin alam pahanun.
jalma biket batik Cirebonan. Malah saterusna eta rombongan ge miang. Ngan edas miangna bet sajalan deui. Heu jiga anu satujuan. Ngan bedana di rombongan Prabu Tereng Agung mah heula ari si batik Cirebonan mah manerikeun maneh. Tapi kitu ge da teu jauh teu kangenana jiga anu ngingintil batur. Gusti Prabu. Nah, hanya itu omongan deh. Majiga anu nutur-nutur urang yeuh. Cek patih Kerajaan Galuh Jaya bari meus-meus ngalieuh ka tukang. Keun bae, upenan teuing. Keun bae. Ari teu ganggu ka urang mantep we. Cek Prabu. Patih nurut. Rek ngantep anu nutur-nutur tukang nanangan bae. Leumpang teh beuki jauh. Nuturkeun beuki karep. Malah di tikungan jalan padati teh. Betasaran deui jeung rombongan anyar. Ieu ge sarua mareke pakaian sandana. Ngan aya saurang anu beda rengkak paripolahna. Teu jiga jalma karereaan. Atuh ayeuna anu waleumpang mapai-mapai jalan padati teh jadi tilu rombongan. Jiga anu satujuan tapi teu pataranya. Prabu Tereng Agung rada curiga. Sabab saeungeus rombongan manehna tereh deukeut ka desa Kalihan Asih. Rombongan tukang nana anu dua masih satujuan. Kipati Kerajaan Galuh Jaya mah geus mimiti kadatangan ku rasa curiga deui bae. Kanjeng Prabu, moal mah maranehna teh satujuan deuk mulu desa Kalihan Asih kitu. Ceuk Kipati Kerung. Ingat tuh tapi bawa-bawanya. Si Kanjeng Prabu sami ngaraos curiga. Malah ku sabab boga rasa curiga deh. Atuh reg bae rombongan teh ting rarandeg. Maksudna rek ngadaguan rombongan tukang nana. Sangkan lalumpang tiheula. Ngan bae ari maraneh na ngarandeg mah. Nu ditukang ge sarua ngarandeg. Eh, kisilah romongan kau lama. Deknya selumpang nak. Bisira rusuh. Jika itu tiharulah. Kipatih Galuh Jaya nyorowok nitah sangkan. Rombongan tukang nana tiharulah. Ngan bae rombongan anu ditukang. Jika anu merod mung tiharulah. Lalu kemarana tuh saya nak. Patih nyarowok deui. Nya cig we ti heula. Kaula mah eudeuk usaha. Kitu pok-pokanana. Nyaho kaula ge sarua rombongan anu keur usaha. Ki Patih geus nyarowok deui bae. Aduh ari nya kitu mah sok we di hareula. Geus we lah. Tinggalkeun tong di waro. Ceuk Prabu Tereng Agung bosen mikiranana tur ari geus kitu mah. Kanjeng Prabu leumpang ngagedig. Ngagedigna gancang pisan. Tepikeun ka baladna anu limaan kapaksa. Nyusul-nyusul sarua ngagedig gancang. Malah ari geus kitu mah deui. Rombongan anu tukang ge sarua. Papada ngagedig gancang. Rombongan Prabu Tereng Agung. Akhirna. Anyog kasisi walungan Cilutung. Teu sangka deui dua rombongan tukang nana ge sarua anyog ka tempat nu sarua. Aduh akhirna tinggal riung di sisi walungan. Naha anu pajah deuk arusaha teh kalah ka ting harindeul di dieu euy. Ceuk Prabu Tereng Agung teu genah jeung curiga. Taulah ge sarua heran. Anu pajah Andika ada usaha teh geuning kalaka ngahindul di sisi cai.
itu cek si ikat batik Cirebonan. Ngadenge eta obrolan jadi lulugu rombongan katilu ngah kai nyeng serikin. Nah make seri sia. Cek si ikat batik Cirebonan meneleng. Bisa tuh ini mah baralaka lah. Yen aranjen jauh-jauh datang ka sisi Cirutung deh. Udah kemaranan putri anu opatea gitu pan. Cek lalaki sembada umur 40-an. Hirung mancung kulit bodas. Langsung dituding gitu sarerea. Jadi ngabartem. Kaulah ina udah balaka. Kaulah datang ka dia teh udah ngalamar putri. Daek nusa urang syukur. Daek opatanana nyabuki. Syukur cek etalala ngadenge omongan etalalaki bosi ikat batik boh Prabu Tereng Agung muncereng aya amak aya timuru manong agabah gitu nya capek teh jeung eta Andika Saraka teh kabina-bina kira ku cawene opat uluk bisa rekaman kusorangan. Mitra kaum dangu atuh si ikat batik biasa rua. Heuleunana ari nang digaranang mah anu seuri bari nulak cangkeng. Di palabadia mah lain sung asaraka jeung laina. Tapi urusan mampu jeung henteuna. Ukur nu mampu meruhkeun putri anu opat. Anu bisa laksana mah. Ari anu epes meer mah tong boroning kudu opat. Dalah putri saurang ge cantang tu bisa ngayonanana. Cek lalaki sembada anu can kanyahoan saha-saha na. Kurang ajarnya. Badi. Geuwat warah eda manggeluk. Cek Prabu Tereng Agung kalepasan deuih nyebut patih ka bawahanana. Atuh nu ngadenge raruaseun. Ngan samemeh aya panalekan anu leuwih jero, patelak mah geus lumangsung manten. Patih Galuh Jaya geus nyerenteng ngajorag ka hareup. Ngan samemeh si Sembada ngalawan geus dipiheulaan ku anak buahna. Teuslah eta jalma beungal ku jisim kaula di bayunan Gusti. Cek hiji lalaki kumisna wisan narajang ka hareup. Atuh darbae bitotama. Hiji lawan hiji. Kabireungeuh saimbangna teh. Mun saurang nyepak dibales ku sepak. Mun saurang ngahampol dibales deui ku ngahampol. Mitra kaum dangu bitotama beuki ngarakahan. Ayeuna lain ukur hiji lawan hiji, tapi kabareyak sabubuhan lawan sabubuhan. Malah Prabu Tereng Agung mah aduh hareupan jeung lalaki sembada teh. Dua nana jadi lawan taning anu saimang. Sarua kesitna, sarua cingceungna. Ai. Ari Andika teh nya saha teh ai teh? Pangabisana mana bebas-bebas teuing. Cek Prabu Tereng Agung ngarasa heran, dumeh anu disanghareupan teh sakitu bedasna. Anu ditanya samemeh nemalan teh seuri ngahaheula. Nancang geus kitu kakara manehna buka rusia. Nya gaula anu katelah Prabu Sulaksa di Karajaan Dayang Agung teh. Jadi Andika ulah gagabah kakaula. Cek si lalaki sembada
mimiti ngawanohkeun. Prabu Tereng Agung kacidaruwasna. Sabab anu keur disanghareupan teh raja ti karajaan anu sabenerna jadi tatanggana keneh. Ari ngadenge mah geus nganjong hok mah kakara ayeuna. Nah, jadi sabab di antara maranehna teh sasat hirup napsi-napsi bae. Jarwa Andika ge ulah gagabah. Sabab kaula padahalna Prabu Tereng Agung. Akhirna Prabu Tereng Agung oge balaka. Atuh Prabu Sulaksa ruwasi. Baluk teh raja ti kerajaan Galuh Jayanya. Popna tapi dudamel. Memang kaula raja di kerajaan Galuh Jaya. Cek Prabu Tereng Agung. Mitra kaum dangu, Prabu Sulaksa mah dinareuwas teh jadi Sri Keom. Kituna teh bari mireungeuh kalalaki anu diiket batik Cirebonan. Anu tita tadi ukur nyaksian nu jogo jiga anu ngangsonan. Bagus. Jarogol teh areureun heula. Teguna euy. Cek Prabu Sulaksa sabab balad-baladna masih kene jarogol jeung baladna Prabu Tereng Agung. Atuh ari geus dicarek kudu eureun mah nu keur jarogol teh malunur gabung ka baladna sewang-sewangan. Itu puguh. Kerpogot lalajo kalah urun. Kumai teh. Cek si iket batik Cirebonan hane ulun. Persis siga anu kerpogot lalajo hayam diadu. Hayam aduan ngaradak kudu dipisah. Ari mane bet ngadu-ngadu nukur jogol. Sok bebeja. Saha Andika sabenerna Prabu Sulaksa hayang eces. Sabab berada curiga kaeta jalma. Katena ieu ge tangtu lain jalma samanea. Ah, kaula mah jalma biasa. Ngandu mehna bae kaula teh. Raja ti karajaan Nyijir Huni. Ceuk si iket batik Cirebon deh. Boh Prabu Sulaksa, boh Prabu Tereng Agung. Papadareuwa. Mun kitu mah Andika teh pasti Prabu Gajah Arcadendanya. Cek Prabu Sulaksa geus malotot deui bae. Mun ditanya mah keur seuri ngagagak we. Ngan deui Prabu Sulaksa oge jadi sarua ngagagak seuri. Jigana aya hal-hal anu dina akhirna matak pikaseurieun keur arinyana. Ukur Prabu Tereng Agung we anu masih palahak polohok teh. Nah cenah batur make saluri sagala rupa. Naon nu lucu euy? Aranyeun make saleuseurian sagala rupa naon? Cek Prabu Tereng Agung masih keneh bengong. Saeungeus seubeuh seseurian, Prabu Sulaksa mimiti nerangkeun naon anu karasa lucu teh. Pirahku teu karasa lucu. Geura bae pikirkeun urang teh kabehanana oge raja. Tapi kukulunuan ka ieu tempat bari nyamur pura-pura jadi rakyat biasa. Anu lucuna kabeh muru lalampahan ka hiji tempat ka sisi Cirutung. Cing, kira-kira nanah aya anu sanggup balaka. Naon pangna sararea? Daratang ka dieu. Cek Prabu Sulaksa waktu ditanya kitu, tajeng-jongan masararea jarempling kajaba kalah kasilih palong. Mun sararea aremung balaka, dan bae kaula nudek balaka. Datang jauh-jauh muru sisi Cilutung deh. Kaula mah deuk nyaksian upacara seba pelet nu sabancang bulan cok dipilampah ku opat putri anu garulis. Cek Prabu Sulaksa
mimiti jujur karena paniatanana tur arigeus dimimitian ku balakana Prabu Sulaksa mah raja anu duaan deui ge sarua papada balaka ngan tetep can dibalakakeun kabeh kajaba ukur nyebutkeun jiga Prabu Sulaksa. Waduh, kaula oge datang ka dieu teh maksudna mah eudeut nyaksian hiji upacara leuing naon ngaranna mah ngan meureun nya jiga anu cikeun disebutkeun we. Oh, hayang lalajo upacara seba pelet. Cek Prabu Tereng Agung. Atuh Prabu Gajah Arca Denda ge sarua ngaku nama kitu. Tapi kaheula. Naha bener deui Andika duaan teh ukur papada hayang lalajo upacara tur teu boga maksud. Maksud sajen deui. Cek Prabu Sulaksa. Samemeh naremalan. Boh Prabu Tereng Agung, boh Prabu Gajah Arca Denda, ukur papelong-pelong. Atuh Prabu Sulaksa geus pok deui bae tumanya. Sakali deui kaula tumanya. Naha aranjeun daratang ka dieu teh? Ngan saukur deuk lalajo upacara unggul. Cenah. Raja nu duaan geus papelong-pelong deui tur sanggeus kitu mah duanana arungeuk. Ya, kaulah teh panasaran hayang lalajo. Upacara seba pelet. Temal Prabu Tereng Agung. Prabu Gajah Arca Denda oge sarua nyebutkeun kitu. Geus lila kaulah ngadenge kana upacara seba pelet. Tapi ari nyaho anu kumaha mah acan. Numadak ayeuna panasaran. Hayang nyaksian kaulah teh. Cek Prabu Gajah Arca Denda. Tah. Syukur atuh ari sararea geus samiuk yen daratang ka dieu. Ngan saukur rek kalajo wungkul mah. Ayeuna kaula dek balaka anu sabenerna. Yen kaula anjog ka dieu teh. Maksudna mah taya Ilian iwati eudeuk ngalamar putri anu opatan sanggan daek jaradi Garwa kaula. Cek Prabu Sulaksa. Atuh ari Prabu Sulaksa geus cacarita kitu mah nuduaan jadi sewot. Ah. Nah, ada sabenerna mah kaula ge sarua. Kita tadi keneh malah bisa memeh anyog ka dieu ge malah jeung Prabu Tereng Agung mah geus nyarekan kaula. Kudu meh kaula eudeut ngajak nikah ka opat putri. Nah disangkana tadi kaula ukur banyol gitu. Cek Prabu Arca Denda. Memang anu pangheulana ngaku paja eudeut ngawin awewe nu opatan mah nyaapan Prabu Arca Denda ngan bae ku anu sejen dianggapna ukur heureuy. Najan ari Prabu Tereng Agung mah kungsi sewot heula. Ayeuna sanggeus-sanggeus sejen pada-pada ngaku yen daratang ka dinya teh sejak ngalamar putri anu opat atuh Prabu Tereng Agung ge sarua balaka. Ah, ada kaula ge jauh-jauh datang ka dieu teh nya eta eudeuk ngalamar putri anu opatan. Cek Prabu Tereng Agung atuh ari geus kitu mah ngander bae tiluanana parea-rea omong. Balat-balatna geus sayaga bisi aya bancang pakewu. Lamun perlu jogol nya jarogol deui. Ngan meureun ayeuna mah nu jogol teh tilu rombongan. Nyaho saha ngalawan saha heula. Es ayeuna mah sarerea datang ka dieu baru ka maksud anu sarua. Tapi mustahil tiluanana bisa ngalamar babarengan. Tang tu ukur saurang anu boga kawenangan mah. Cek Prabu Sulaksa. Ay. Nah, mah kudu kitu.
Kapan bikang di kabehanan aya obat? Ari urang ukur tiluan. Cek pangrasa. Teu kudu gedreng. Obat dibagi tilu. Masih keneh aya sisa hiji. Lamun mah eudeuk diparebutkeun, nya nu hiji eta. Tapi sakurang-kurangna ari hiji sewang mah geus kaagehan. Geus dicekel. Cek Prabu Tereng Agung teu tarima karena ucapan Prabu Sulaksa. Apanan cek Prabu Sulaksa mah ukur saurang tina ieu raja anu tilu anu boga hak ngalamar mah. Eh, dangukeun jeung Prabu. Kaula tadi nyarita kitu teh lain urusan sarakah jeung henteuna. Tapi kaula geus ngaringe beja. Yen putri anu opatan teh salalawasna teu weleh hayang babarengan. Maranehna geus paheut. Reka cai jadi salewi, reka darat jadi salogak. Sanajan nu saurang kudu asup kana liang cocopet, nu sejena pasti bakal nuturkeun. Eta ukur boga harti. Yen mun saupamana teh mah aya anu dek ngawin, tangtu hayang kula laki anu sarua. Kajen teuing dicanung oge. Nu penting opatanana karumpul. Dah kitu, jeung Prabu. Nu matak tina anu tiluan ieu, jigana ukur saurang anu boga hak ngalamar mah. Nya ngalamar ka anu opatan dea. Ceuk Prabu Sulaksa. Ngajentrekeun naon pangna ukur saurang anu boga hak ngalamar. Caha anu pantes atawa anu dibere hak ngalamar ka putri anu opatan teh? Prabu Gajah Arcadena. Nyatang tuna oge. Anu boga neng nangna gede. Cager. Warah Mitra, hanya ka kabujeng neng nong. Aduh. Dugi ka diheula. Seri kahiji, carios, usia, telet marongge. Biasana bapaan merdeka bermana. Insyaallah enjing diteraskeun. Nuhun kana perhatosanana, apunten samudaya kalepatan. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.